Ayo orang lunar kuing. Allah. Astagfirullahaladzim nakuna nahaun. Eta teh ciri nana teh aing rek gelut. Jadi si eta. Oh. Ayo nu maok video nana teh. Kunaon cenah si Oco eta cenah? Oh, katrami. Itu tuh nya ieu teh dijual cenah bana. Di daangnya 10.000 mah. Kenal nih nges yang ucan nges yang udah jalan. Oh karek datang. Oh ah abu mata pakai baju. Oh lah. Oh, oh. Kacang mana kacang? Oh, oh. Apa engke biasa nyen video itu tuh kosu wasa apa nyen ogel ogel tak kau engke jenken praktekun apa daun pari ya di ogel ogel resep pun di non apa kau macet mah ho apa kau mandi ogel ogel ngomong nama hanya di bah berah kacang na oi apa nan kio ay ay anu menta mah dangaran lagi gratis kan? Menta dauna ngalah kacang na nya. Di berak kita. Disemprot. Giraha? Teng kamari mun bau dak. Aduh, kumaha atuh urang bermahaya meureun ieu? Kumaha heula? Teu ditiup. Baik lah. Da ieu keur etaun. Poho deui kamari teh euy dede etaun. Naon? Sibuk urang teh. Naon? Bare ka dieu teu tulus sibuk urang. Oh, ceuk uy teh kam. Ayeuna ketenggelanan teh itu teh. Candi palere ieu teh video. Naon nu ngelana? Oh, kacang. Ulah ngalah ka kacang. Oh, kacang hejo. Aduh, teu kadawat urang. Ka mana deui jalanna, Neneng? Ka itu pan ngarah daun paria. Heh, capek-capek. Uing naik, wogah etaun nanti ulin ke kaya, ada nyamun ulinnya. Kan teu ari. Nah, anu di pantan ge dauna anu. Mana ieu ngarah urang daun kecil. Mana atuh? Masak betul. Tuh hilis. Wah, mah gatal. Tah bahna bah deu ke baluhur. Oh banyak. Halo, batu deh. Halo, mentokan inggris itu kan dia, ha? Metik paria tadi. Naon, ngarah naon. Olo, hayang nangkanya. Ning eta, naon tuh lila, oi. Asaknya ini dia asak. Buruk lo. Pan hayang nih nganan. Oh, kakarek gading. Baruruk. Ku bedak, Wi. Sapa ting peuyeum? Dari angan emang terang ada har. Di pasar tuh, di pasar. Gampang ke kulin ka itu tuh, ibu-ibu walis. Gampang nanti ngaliwat lagi. Ah, bohong. Bohongnya, iya. Oh, sok ngabohong. Ini terbiasa orang mau dibangun di utama, kan? Gitu. Ah, tuh, ada bola. Bawa, lain tina sulu. Iya kia meuli. Kan anake katempo aing ngajingjing kangkung mah. Heeh. Iya meuli 10.000, jual 15.000 bok 5.000 bahan ngincling. Heeh. Aing apa aing ngaruh daun paria lain maneh ngawarakeun. Tuing da aing pabung mantuan aing geus mani merang.
Ya beja-beja ayah kacang kadalainya. Jual online. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Araya yang biaya. Te araya. Aduh, mak me. Maja di lur di dieu. Heeh. Rek pindah cenah. Rek pindah ka mana? Tadi aya dagang kangkung ieu teh. Dagang kangkung eta. Aye batur gede kadae nya. Apa nu ceritana tekak taeun dulur ka dieu. Ari mak miska dia kumaha lompang atau kumaha? Lah, pampange tiba silukan dulu tetegadu artisna. Naon ka dieu geuningan suami istri wae? Damang wae. Ka dieu teh rencangan ni abi teh sugan boga bini porekatan, hayang nuburan porekatan kitu. Dipikir dibulak dibalik naon urang tebar teh cemereun kurup aya pare. Naek tebar ayeuna nya? Oke, ayo hujan. Alah di toko teh kudu gede artisna. Ayeuna kumaha? Heeh. Cakeun yeung Mamang Imron. Sadarieun kunaon atuh? Naon? Masih kene aya di imah. Istirahat aya nu manaon? Tanur ngeus. Aye meuli sa kantong jadi tutrat, jadi tutrat di beak teu. Ye. Berarti can ka ilmuan kos nek kamari ieu mak mis mah. Dibayar teh di guru diberak sok teh. Nah, loba ge kacang. Tanya subuh. Monte ieu teh. Sangu. Teu buat cumuna we. Oh, atuh. Ka mana ai si bungsu? Teu lalakonkeun ka dulur lalaki. Jadi kumaha tuh eteh tolong bawa pemikiran kata tadi aja di sita besa mikiran dulu. Untuk perebutan cai ya tamah. Untuk perebutan cai. Di siran mana aku opat mau mau so. Kelembar aku 10 tahun naik teta. Mangarakon. Itu nama. Kena ayam lauk. Oh ya kena mama. Oh, kumaha neh we atuh? Tong ngasih ngos di video hanes teu tulus mah pinang baneng nya. Pinang pinang. Karena ada Mak Mis, jadi kita barusan beli ikan apa ya ini? Pinang baneng. Nah, ini. Akhirnya makan, tapi kalau untuk makannya ada di video Nek Ae dan juga di Mama Jad ada ya. Ini ayo makan semuanya. Makan aku. Mau ku atau mana sakit tuh? Mau apa mal wa? Ayo aku. Oh, oh ayo. Mau apa mal? Mau. Ampura lagi ya. Ayo wa. Senin kat itu. Oh, oh dan kaki kaki itu ketang. Naon atuh eta nyirian anak ka disopak wa teh? Papan ieu batu di bawah. Ieu panas. Ieu. Hayang mah eta di bawah kuat teh.